Kuli am salamun hiya teras dinaha sarang ha eta teh sok terkadang pahili nya salamun hiya hatta kadang mah jadi salamun hiya hatta tah sok jadi pahili dah naon kirang fokus kana perhurufna salamun hiya hatta matla'il fajr fajr henteu kieu teu fajr tapi fa fa nama jelas fajr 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 salamun sa sa salamun masin alfi sahma sin alfisah cobi sa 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 arisin teh tengah-tengah letah kaluhurkeun sa sa sami sareng jim ja sa ja ari jim mah sinapasna teh katutupan ja ja ari sa mah sa berjalan suarana teh ja sa ya tilu huruf sami nya antelna di dinya ja sa ya ja sa ya ja sa ya tina tengah-tengah letak diantalkeun kana lalangit luhur ja sa ya bentenna teh ari jim mah katahan si napasna si sorana ja baja baja ari sin mah berjalan napas jeung sorana basa basa ari dina iya mah sorama berjalan tapi salit baya baya benten baya je basa ari sin mah ageung kaluarna ari ya mah salit ari jim mah katahan baja baja basa baya sami tina tengah letah di luaran aja waruhu fiha fiha biizni rabbihim biizni rabbihim rabbihim bihim bihim ariha teh henteu kedah naon bihim tah henteu kedah kitu oge nya asalkeun tina naon puhu genggerong rabbihim him cekap gitu gente bihim tapi tah tadi kitu kan gente nanaon ya asalkeun sanes ha aya ha di tengah aya ha nya ha ha hiya hat salamun hiya hatta hiya hatta hiya hatta matla'il fajr matla'il matla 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 kunaon dina huruf to kol-kolahna hampir jiga di barisan sabab ari kol-kolah teh nektogna baris uih deui bahkan hampir condong kana patah matla matla nomor kadua bahwa ari to teh huruf pangkuatna ti antara huruf hijaiyah. Huruf hijaiyah anu 28 atawa napi 29 teh pangkuatna teh huruf to nya, to. Sabab dina to kumpul anu kararuat. Upami dina to digali hiji aya namina teh isti'la, siletah teh kaluhur. Nomor kadua aya itbaq. Rapet nya maksud rapet teh henteu calangap to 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 benten sareng huruf nu sanes ja ja to to ja to nomor katilu dina to aya kol-kolah nya bato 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 nomor kaopat aya jahar jahar teh katahan napas bato mun ditasydidan teh napas teh katahan bato eureun napas teh bakto. Tah, nu saterasna katahan sora sidah bakto. Bakto. Upami ditasdidan ngucapkeun to bakal pegat. Bakto.
pegat si sora teh bato benten sareng sin basa eta mah keluar gitu henteu katahan basa bato basa bato bahkan tak oge si naon namina teh si napas mah keluar bato katahan sama sekali ari tama bat eta mah katahan keur batna mah ngan pastana berjalan bata bata ta ta batanya dina ta mah napas tetep berjalan maka lamun disukunkeun berjalan bat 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 komo di urang masukkan ce nya bat ambatat tat tiasa pamikana ce ambatat tiasa maca kitu tiasa asalkeun nu antelna tungtung letah nya ngan lamun nu antelna jadi tengah letah eta mah neme lepat bac ac ac aina raraoskeun we antara ta jeung ac sami teu antelna ac ah lamun benten nu antelna jadi tengah letah bac bac tararaoskeun nu antelna teh antara ta jeung bac ta upami benten berarti lepat gitu bac bac sabab ari huruf teh bade diharkatan bade disukunkeun kedah sami tidinya sapertoskeun jim ja ja baj ja baj ja sami tidinya baj atawa sin sa bas sa bas sa bas atawa naon ya ya bai ya bai atawa sod so bas so bas atawa za za baz za baz sami bade diharkatan sami bade disukunkeun sami ayeuna cobi dina ta ta baj ta baj sami teu antelna ah lamun benten berarti baj teh lepatnya ayeuna rarasakeun ta tungtung letahnya ka hareup ta ayeuna cobi baj baj naon antel tengah letahnya bats bats jadi ditukar nu antel teh nu hareupna jadi teu antel ta bats ta bats ta maka lamun nu antelna jadi pindah jadi ngageser karena tengah letah berarti nyebat batsna teh lepatnya kedahna kumaha kedahna teh tungtung letah tetap bats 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 margi ari nami hames kan biasa paribasa ngucapkeun tak teh sing aya hamesan ari ngaran hames teh berjalana non napasnya hames teh berjalan napas asalkeun aya angin anu kaluar aya napas teh angin maka angin mah henteu kudu kana c nya henteu kudu bats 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 masing dibaca bats bats eta oge naon angin ari angin hames nah, berarti henteu kudu bats lamun sakira-kira si letahna pindah tapi ari henteu pindah mah letahna mah tungtungna ka hareup tapi suarana bats eta mah teu naon danu jadi masalah teh sanes masalah sora bats sareng batsna tapi masalah nu antelna naon ari salagi nu antelna tungtung letah mah henteu naon masing suarana kukumaha ge nganu jadi masalah mah lamun antelna tos pindah tina tungtung letah kana tengah letah